Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin, anumika resep karena logatan kitab kuning, insyaallah dinten ayeuna saparantos kamari urang rengse ngalogat bab puasa urang lajengkeun kana i'tikaf. Hapunten sadayana bilih isim kuring lepat ngaos, lepat nerjemahkeun, atau lepat ngamaknaan, urang saling koreksi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fi daraini amin ya Allah ya rabbal alamin. Faslun utawi iku sawiji pasal pi ahkamil itikafi ieu pasal mertelakeun pirang-pirang hukumna itikaf. Wa huwa sareng arina mina itikaf lugatan mungguh lugoh cek bahasa etal iqamatu cicing atawa mukim atawa napi tetep tumetep ala syai'in kana hiji perkara min khairin tina kasayan aw syarin atawa napi kaawonan. Wasaraan sareng ari itikaf mungguh agama mungguh sara eta iqamatun cicing atawa namukimna bima hiji jalma bi masjidin di masjid bisifatin makhsusatin kalawan sifat anu ditangtukeun. Wal i'tikafu sareng ari i'tikaf eta sunnatun hukumna sunnah mustahabbatun anu disuprih sunahna anu dianjurkeun dipilampahna bi kulli waqtin dina saban-saban waktu. Wahwa sarang ari ieu itikaf fil asyril awakhiri dina sapuluh anu akhir. Min Ramadona tina sasih Ramadon eta abdolu langkung utami minhu tinimbang itikaf fi goirhi ti salian usyril awakhir. Ti salian sapuluh akhir dina bulan Ramadon. Liajil talabi lailatul qadari margina naon langkung abdol margina naon urang teh karena arah-arah nyuprihna jalmi kana lailatul qadar. Wahya sareng ari lailatul qadar teh inda syafi'i mungguh imam syafi'i radhiyallahu anhu mugi ngaridoan Allah anhu ka imam syafi'i. Munhasiratun anu karingkas fil asril awakhiri dina sapuluh anu akhir. Min Ramadona dina bulan Ramadon. Fakulu laylatin maka ari saban-saban wungi min huti itu. Min di itu fi asril awakhir min Ramadon. Di itu sapuluh akhir dina bulan Ramadon. Teta muhtamilatun anu narima pantes hartosna kemungkinan terjadi lahapikeun Lailatul Qadar. Lakin akan tetapina layal witri dina pirang-pirang wengian ganjil arjaha langkung kaarep langkung diharapkeun itu Lailatul Qadar. Wa ara jalaya lil witri sareng ari anu diarep-arep kena mah wengi wengian witir wengian ganjil eta Lailatul Hadi wengian kahiji awis salasi atanapi tilu wa isrina sareng 20 maksad nama wengian 2 hiji sareng 20 tilu. Satarasna syarat itikaf walahu sareng eta tetep pikeun itikaf aya lil itikaf tegas nama pikeun itikaf al mazkuri anu di tutur anu disebut syaratoni ari dua syarat ta itikaf teh ngagaduan dua syarat ahaduhuma ari salah sahiji tina dua syarat eta niatu niat. Wayanwi maka kedah niat si jalma fil itikafi nalika itikaf
Al-manzuri boh itikaf anu dinadarkeun al-fardiyata kana niat fardu awen nazri atawa niat nazar. Wasani sareng kaduana tina syaratna itikaf teh eta al-lubsu fil masjidi. Hartosna cicing di masjid. Jadi teu bisa itikaf di luar masjid. Di bumi di luar masjid teu tiasa. Walayakfi sareng teu dipandang cukup pilobasi dina cicingna teh naon qadrut tumanina ti kira-kirana tumanina bal balik ta aziyadatu kedah nambahan alih kana eta qadrut tumanina sakira-kirana tumanina teh bihai suyu sama kalawan sakira-kirana dingaranan naon zalika lubsu itu cicing teh ukupan kana ngaran itikaf. Tadi syarat itikaf salajengna syarat jalmi nu itikaf disebutna mu'takif. Wa syartul mu'takifi jarang ari syaratna jalma anu itikaf. Al islamu kaijina islam wa aklun kaduana ngagaduhan akal sampurna. Wa nikahun sareng bersih eta man utani maka istri an haidin tina head wa nifasin sareng ti bersih tina darah nipas wa jinabatin sareng janabah walayasiu makana tesah naon al itikaf itikaf kafirin kajalma kafir wa majundin tur jalmanu gelo wa haidin tur istianu nuju head wa nufasa tur istianu nuju nifas wa junubin sareng kajalmanu junub walawir tada walawir tada sarang lamun murtad sah al-mutakifu jalmunu itikab awa sakaro atanapi namabok batola maka batal naun itikafuhu itikabna itu mutakif walayah rujuk sarang tekaluar sarang tekaluar sah al-mutakifu jalmunu itikab minal itikafil manzuri tina itikab anu dinadarkun illa lihajatil insani angin karena aya kepergian bangsa manusia kepergian sifatna insaniah kemanusiaan min baulin seperti anjeunna teh mutakib teh butuh kana kahampangan wa ghaitin tanapi kaabotan wa masareng sapertina perkara fi makna huma dina makna itu baul sareng goit agus li jinabatin sabat yata jalma tebade mandi janabah au uzri natanapi uzur min haidin tina head au nifasin atawa nifas patah ruju maka kedah kaluar sa'al mar'atu mar'ah awewe minal masjidi di masjid di ajlihi makumargi arah-arah eta istiteh head atanapi nifas. Auzrin atanapi kana arah-arah fauzuran min marodin tina anu tedamang. Layung kinu anu temungkin naun al-mukamu ayana mukim. Eta tetep mahu sartana etanu tedamang. Bil masjidi di jero masjid. Bian kana kalawan ayah itu jalma tayah taju anu butuh itu jalma lifurusi kanu amparan. Wa khadimin sareng butuh eta jalma nu teu damang teh kana pelayan perawat wa tabibin tur butuh ka dokter aya hopo atawa sieun itu jalma teh talwisal masjid kana ngotorana masjid ka ishalin sapertina mencret wa idrori baulin sareng bulak-balik na kahampangan waharaja sareng kajaba dikecualikeun di kaulil musannif ku dawuhanna ajengan musannif aya pangecualian la yumkinu kanu lapat la yumkinu ileh naon al marodu jalmi nu teu damang al marodu sakit al khafifu anu sakitna teu ringan ka humma hafifatin saperti panas anu enteng atau demam nu teu parah. Palaya juju maka tekenging naun al-huruju kaluar minal masjidi tidak di masjid
bisa bisababiha ku sabab kuman hafifah atau demam anu enteng. Terus naon-naon nu ngabatalkeun itikaf? Wayab tulu sareng batal nonal itikaf itikaf bilwati ku sabab ngawati. Milampah najima batal tah itikafna. Muhtaran tingkahna kahayang sorangan atas kemauan sendiri jadi paksa. Zakiran tur inget eta jalmi lil itikaf pikir itikaf. Teh jalmi teh inget bahwa diri nanti ker itikaf. Aliman tur uninga bitahrimi kana pangharamana itikaf. Wa ma mubasyaratul mutakipi sarang anapon ari paantelna kulit anu jalmi anu itikaf. Pantelna kulit mutakif jalma anu itikaf. Bisahwatin kalawan aya sahwat eta patub tilu maka matak ngabatal ke naon itikafahu kana bisahwatin kalawan sahwat eta patub tilu maka batal naon itikafahu itikafa itikaf neta jalma in anzala lamun dugi ka ngaluar kenciman itu man. Wa ilama kalamun te in anzala lamun te kaluar cimani fala maka te batal. Tasa gitu panginten kang kajian dinten ayeuna mudah-mudahan manfaat utamina kang sim kuring hadiahan ieu awasan teh ka sepuh sim kuring. Mudah-mudahan aranjeuna nu aya di alam kubur dihapunten dosa perdosa na ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.